Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam. Sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min mu'minin, henteu aya ti jalma mukmin, yahzanu anu ngarasa sedih eta jalma mukmin teh bimauti alimin, kusabab mautna jalma alim, illa kecuali kataba bakal nyatetkeun atanapi bakal mastikeun saha Allahu Ta'ala, Allah anu maha luhur, lahu pikeun jalma mukmin anu sedih ketika aya ulama anu wafat, mastikeun naon Allah teh sawaba alfi alimin, 1000 pahala jalma alim, wa alfi syahidin, sareng bakal mastikeun ka eta jalma pahala 1000 mati syahid. Masya Allah, cukuplah ieu hadis anu mulia pikeun urang sadaya anu masih keneh iman ka Kanjeng Nabi, anu masih keneh percaya kana hadis Rasul bahwa begitu luhurna derajat para ulama di hadapan Allah sareng Rasulna, sehingga siapapun jalma anu simpati ka para ulama, anu selalu mengikuti para ulama, anu cinta ka para ulama, bakal kabagian pahalana. Bersedih atas wafatna para ulama itu sebagian bentuk rasa cinta urang ka para ulama. Sedih kusabab urang moal bisa menimba deui ilmu ka eta ulama. Sedih urang moal bisa deui mendengarkan nasihat eta ulama. Numatak mustahil orang bisa sedih ketika ya ulama wafat, lamun selama hidupna orang teu daek ngala ilmu ka eta ulama, lamun selama hidupna orang teu daek menghadiri majlis taklim, mustahil orang bisa sedih. Tapi jelema anu rajin ngaji ke seorang ulama, rek minggunanana, rek harianana, rek tiap malamna hadir rajin mendengarkan nasihat eta ulama, hadir mendengarkan ulama-ulama nyurahkeun kitab, maka ketika eta ulama wafat pasti orang bakal merasa kehilangan. Ketika geus merasa kehilangan, kakara orang merasakan kesedihan. Tapi ari jalma-jalma anu benci maka ulama, mendengar ulama maot teh atoh henteu we belum petasan sugan saking kubungan. Naon sebabna? Diri na ngarasa bebas, asik. Aing eueuh deui mematah deui, ganteng teh ka aya ustad eta malah pingrang aya ustad eta di kampung ieu teu bebas hirup teh kitu ulah kieu ulah, bebas ayeuna mah geus eueuh eta ustad teh. Eta lah jelema-jelema munafik ketika ditinggalkeun ku para ulama. Akan tetapi bersedih atas meninggalna para ulama tidak cukup menangisina semalam suntuk, cerik ngadideluk teu cukup kitu. Teu cukup ngajiarahan makomna beurang jeung peuting ziarah ngajedeluk, teu cukup kitu hungkul, lain ulah jarah tapi teu cukup jarah hungkul untuk menunjukkan orang sedih atas meninggalna para ulama. Kudu kumaha atuh sedih ketika ditinggalkeun ku para ulama. Cirina lamun jalma anu sedih ditinggalkeun ku ulama, geus puguh mengeluarkan air mata mah eta mah sedih bimakna qarib. Jelema nu teu ngaji ge nyahoeun sedih teh kitu rupana, tapi bimakna baidna. Urang kudu siap meneruskan perjuangan dakwahna sampai akhir hayat urang. Ngan sing ingat sebelum urang meneruskan dakwah para ulama, urang ge ulah poho tolab ilmu heula, ngaji heula sing bener di pesantren-pesantren, di kobong jeung para ulama nu masih keneh aya. Dusta siapapun orang anu berkata sedih ditinggalkan ku ulama tapi teu hayang neruskeun perjuangan dakwah. Bohong lamun aya jalma anu ngaku sedih ditinggalkan ku guru, ditinggalkan ku ulama tapi teu daek neruskeun pangajianana. Nah, ketika aya seseorang anu bersedih atas meninggalna para ulama, terus kesedihan itu dibuktikan dengan cara lebih giat deui mencari ilmu,
nu tadina neangan ilmu tengan saminggu sakali atau aya nawa saminggu 2 kali, nu tadina saminggu 2 kali atau saminggu 3 kali, terus pokona mah tingkatkeun lebih giat lebih rajin deui tolab ilmu. Ketika orang geus diberikan ilmu ku Allah dengan sebab orang rajin tolab ilmu, teruskeun dakwah sampaikeun deui ka masyarakat. Sakumaha kebiasaan guru-guru urang, sakumaha kebiasaan para ulama, pentingna ngulik kitab, mutalaah kitab, beurangna sampaikeun deui ka santrina, sampaikeun deui ka muridna, sampaikeun deui ka bedituna ka masyarakat anu luas. Ia teruskan perjuanganna, ialah bukti bahwa orang cinta sareng sedih ketika ditinggalkan ku para ulama. Ulah sampai di hiji kampung maut ulama nak berhenti semua aktivitas pengajianna. Ieu mah bakal cerik eta ulama di jero kuburna, bakal sedih eta ulama di jero kuburna, sebab perjuanganna tidak ada anu meneruskeun. Nah, ketika orang geus mampu meneruskan perjuangan para ulama, geus mampu meneruskan perjuangan guru-guru orang, ialah anu dimaksud ku ieu hadis, kata Allahu lahu, Allah bakal mencatat pikeun eta si jalma sawab alfi alimin, bakal berikan pahala 1000 orang alim, wa alfi syahidin, dan 1000 pahala syahid. Walaupun memang kualitas perjuangan orang mual bisa melebihi kualitas perjuangan guru orang, walaupun memang kualitas ilmu orang mual bisa melebihi ilmu guru orang. Sakumaha hadis anu diriwayatkeun ke Imam Tabrani tina kitab Mu'jam Kabir, sareng Imam Baihaqi tina kitabna Syu'abul Iman ti Sayyidina Abu Darda, mautul alimi musibatun la tujbaru. Meninggalna para ulama, wafatna para ulama adalah musibah yang tidak bisa ditambah. Tapi paling tidak orang kudu berusaha menjadi seutas benar untuk menambah sedikit musibah eta. Wasulmatun la tusaddu, dan kepergian ulama adalah kebocoran anu moal bisa ditutup. Tapi paling tidak orang bisa menjadi sedikit alat untuk menyumbat kebocoran eta, ulah sampai ieu masyarakat bocor imana ditukerkeun jeung kekupuran. Naudzubillah min dzalik. Wa najmun tumisa, dan kepergian ulama bagaikan bintang anu padam. Tapi meskipun orang moal mampu menggantikan cahaya bintang anu telah padam, paling tidak orang bisa berusaha untuk menjadi sebuah lilin anu mampu menerangi minimal untuk diri urang atau kabeh dituna menerangi masyarakat. Sok sanajan atulah sacaang lagi lilin, tapi minimal lamun parum lampu sanajan eueuh bintang aya lilin mah moal poek-poek teuing. Etalah pentingna kehadiran ulama di tengah-tengah masyarakat untuk menerangi masyarakat, ulah sampai bodoh karena agama. Bahkan dicariuskeun dina ieu hadis, mautu qabilatin aisaru min mauti alimi, mautna satu suku lebih ringan, lebih hampang daripada mautna satu orang alim. Etalah perbandingan betapa pentingna nyawa seorang ulama, betapa pentingna kehadiran ulama di masyarakat. Akan tetapi hadis ieu bukan bermaksud untuk meremehkan nyawa selain ulama. Islam tetap menjunjung tinggi dan menghormati nyawa manusia meskipun hanya satu nyawa, komodei nyawa satu suku. Akan tetapi ia hadis mengingatkan ke orang sadayana betapa bahaya lamun satu suku, satu desa, satu kampung ditinggalkan ke ulama tanpa ayah penerus ulama eta. Sebab kepergian ulama adalah penyebab hilangnya ilmu Allah. Ketika di eta kampung teu aya ulama, maka eta kampung bakal garing, sepi tina ilmu Allah. Ketika sepi tina ilmu Allah, masyarakat bakal ibadah sakumaha ceuk manehanana sorangan, salatna kumaha sorangan, nerapkeun hukum waris kumaha sorangan, dan lain sebagainya. Iyalah nu bahaya. Ketika masyarakat sudah beribadah sakumaha karep manehanana teu sesuai dengan ilmu agama,
maka ialah akan timbul kehancuran. Bukan hanya kehancuran ibadah eta masyarakat hungkul, tapi akan mengundang kehancuran alam oge. Wa kadza sarengnya kitu deui qala parantos ngadauh saha alaihi salatu wassalam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mautul alimi ari mautna jalma alim, mautul alami eta teh mangrupikeun mautna alam. Nah, ialah anu dimaksud tadi bahayana kehilangan ulama. Bukan hanya menyebabkan kehancuran ibadah di satu kaum, akan tetapi akan menyebabkan kehancuran alam di eta kampung atau di eta negeri. Atau berarti lamun ketika orang menghidupkan kembali perjuangan para ulama, meneruskan pengajian-pengajian para ulama, eta orang sarua menjeng mencintai alam, cinta NKRI, cinta tanah air. Sebab dengan giatna orang mencari ilmu, dengan semangatna orang menghadiri majlis taklim, berarti orang geus menjadi bagian dari orang yang menjaga ieu alam, menjaga kelestarian ieu alam. Nu matak lamun aya jelema teu daek ngaji ka majlis taklim, teu daek ngaji ka minggonan, berarti eta jelema teh keur ngahancurkeun dirina sorangan, berikut ngahancurkeun ieu alam. Asa serius ieu ngaji ieu. Aing kesal kuda. Sakloba jelema nu ngaku sedih kehilangan ulama, tapi teu daek neruskeun perjuanganna. Ieu mah air mata dusta nu kitu mah. Air mata baya waktian nu kitu mah ngaranna. Bohong besar nu kitu. Mun bener mah cinta ka ulama, hayo hirupkeun deui pangajianana, hirupkeun deui pondok pesantrenna, hirupkeun deui perjuanganana. Ieu bukti cinta anu sungguh-sungguh ka para ulama. Tapi lamun urang sabalikna ngantep ka pengajian para ulama, teu hayang neruskeun pengajian para ulama, ialah jalma-jalma anu benci ka para ulama. Sedengkeun bahayana benci ka para ulama teh bakal kerasa eta kebeheungna ka jalma-jalma anu benci ka ulama. Komo lamun sampai kebencian eta sampai ke diucapkeun ku mulutna. Wa fil kawasi sakumadina kitab kawasi man syatama mra'an, sajalma anu menghina, anu ngeledek ka seseorang, min ahlil ilmi, di golongan ahli ilmu, di kalimatil jima'i, dengan kalimat seperti jima, yakfuru, maka eta si jalma telah kufur. Di mana geus kufur eta si jalma teh, wa tutlakum ra'atuhu tolakan ba'ina, maka tertalaklah istrina dengan tolak bain. Eta pan ulah gegabah mentakan benci ngaledek ka ulama teh. Komo ka ulama sampai ka nuding zina, ka ulama sampai ka nuding nu teu pararuguh, bahaya eta bakal ngajurumuskeun seseorang kana kekufuran. Ketika orang geus benci ka ulama, memfitnah ka ulama, maka orang teu sadar jadi jelema kufur. Ketika geus kufur, maka resikona bakal tertalak istri orang dengan talak bain. Ketika dijima eta istri, berarti jinah kaasupna. Naudzubillah min dzalik. Inda Muhammadin, eta pendapat menurut Syekh Muhammad. Wa inda ahli fiqhi, sareng menurutkeun ulama ahli fiqh. Wa qala sadru syahidu fi fatawa Badi'uddin, sareng nyarioskeun Syekh As-Sadr Syahid dina kitabna Al-Fatawa Badi'uddin, manis takhaffa, sahajalma anu nganggap remeh, anu nganggap sepele, bil alimi ka jalma-jalma anu berilmu, yakfuru eta geus sarua jelema kaasup jelema kufur, bakal menyebabkeun dirina kufur. Watut lakum ra'atuhu ba'inan, sareng tertalaklah istri eta si jalma kufur teh dengan talak ba'in. Kitu nyaho mangahuleng naon talak ba'in?
Talak bain teh kabagi dua. Cek dina kitab fikih. Aya bain shogir, aya bain kabir. An wallahu alam ieu nu mana teu dijelaskeun. Engke bae kapanggihna ngaji ilmu fikih. Penting aya mah urang ulah sampai coba-coba wani-wani ngaremehkeun ka ulama. Wani-wani ngaremehkeun ka jalma-jalma anu diberikan ilmu ku Allah. Ulah sampai urang seperti kitu. Lamun urang pernah ngaremehkeun ulama, lamun urang pernah menghina seorang ulama, buru-buru tobat dengan taubatan nasuha. Lamun hidup keneh eta ulamana, buru-buru sampeurkeun minta hampura. Lamun tos maut, buru-buru ziarahan, bari minta hampura ka Allah. Dai kuburan mah bisa ngomong atuh. Mudah-mudahan ya Allah, ya ahli kubur teh ulama anu sing ngahampura ka abdi sabab abdi baheula pernah ngahina ka ieu ulama. Mudah-mudahan ieu ulama sing dihampura dosa-dosana dan lain sebagainya. Doakeun terus eta ulama ku urang. Ulah poho. Ulah keur gede hutang doang ngadoakeun ka ulama teh. Ari keur gede hutang manggal peuting tawasul ka ulama. Ila hadratin ulama anu disebutan sajawa barat kabeh disebutan. Timimiti ulama Banten nepi ka ulama Cirebon kabeh disebutan. Kadompu Awang kabeh disebutan. Keur loba hutang tah. Kabeh ditawasulan. Geus teh boga duit poho karena hadrat teh. Iyalah jelema ayeuna lolobana kitu. Sarua sih urang ge kadang-kadang kitu. Ya Allah, mudah-mudahan orang sadayana sing termasuk jalma-jalma anu mencintai para ulama. Keperieun orang jadi ulama macan bisa boro-boro jadi ulama. Hayang jadi ustad hese. Hayang jadi ustad teh teu sambarangan jadi ustad teh. Ari tibang disebut ustad hungkul ku sakampung mah babari tama sering kula ge nyaritakeun sing mineng bae unggal poe make gamis ngaliwat ka jalan make gamis bari ngalek kitab make kopiah bodas make sorban geus disebut ulama kajen teuing teu bisa macana oge pasti disebut ustad eta kitu teh tapi nu hese teh jadi ustad akhirat jadi ulama akhirat ieu nu hese Herman boro-boro jadi ustad akhirat jadi ustad dunia ge hese sebenarnya mah atuh naon cenah emang ustad ari ustad teh usahana santai tapi artos dana rongkap nah eta ustad geran loba nu ngirim duit usaha tara usaha nangan ngaji ngasuh barudak santri tapi duit sing torojo eta ustad ari kitu mah ngaji bae tapi teu boga duit jadi ustad juga teh sebab anu nganggap cek Kang Hudri teh asa cenah asa bener oge nah nu mata kuring oge can pantes disebut ustad teh naon sebabna can bisa usaha santai tapi artos dana rongkap eta mana ustad teh eta teh wasiat pun guru kapungkur man maneh lamun jadi ustad kudu beunghar heula maneh emang kunaon kitu make jadi ustad kudu beunghar heula supaya maneh ikhlas ketika dipanggil ngaji moal ngarepkeun kuliah da maneh loba duit metakan maneh engke suatu saat jadi ustad wayahna mun aya tetangga ngondang titah hadiah maneh beki rokok bawa rokok bagi kopi, bawa kopi bila perlu jeung termosna bawa cenah eta supaya maneh ulah ngarepkeun kuliah ti batur. Mata kudu beunghar heula. Tah eta nu can bisa teh ka ulah. Can bisa beunghar. Masih kene sok aya ngarepkeun kuliah. Cara kamari meni reuas anu bungah teh geuningan. Aya subscriber ti Bakom ti Bogor. Namina pangresa Al-Mukarram Ustad Roni. Assalamualaikum. Nepangkeun sim abdi Kang Roni ti Bogor pendengar setia channel Kang Herman. Hatur nuhun abdi tos diangkeun gabung sareng Kang Herman. Ini bungah pandeta aya subscriber anu setia teh. Deuh. Ngan teu ngeunaheunana eta wasilah Kang Herman ngabahas bebek. Ari sukan teh resep ka kuring teh resep kana ngajina ari sukan teh resep kuring maca Quran gitu atau resep kuring maca hadis si horeng resep ka kuring teh kusabab kuring ngabahas bebek ya Allah ya Rabbi sedih aing mah
ku resep-resepna kuring ngabahas bebek insyaallah cenah engke Kang Herman rek diulem ka Bogor acara maulidan atawa rajaban pan atoh eta teh anu ngulem teh geus pasti duit efek getaros teh emang bade ngulem naon kitu bade ngaos henteu cenah eta di warang ngabersihan bulu bebek sedih di wae aing rumah atuh sugan tetang ngaji urang tangga bersihan bulu bebek jauh-jauh ke Bogor ya Allah ya Rabbi punten pangersa eta Bogor nanti Bogor palihan mana caket Bantar Jati Kaum atau nepi henteu pangersa eta ulang-ulang wae hei kelaka menyut bako Oh mohon ya Allah, subhanallah Kang Herman mohon. Abdi di Bogor nate caket pesantren Bakom, Mama As'ari Bakom. Upami ka Bantar Jati Kaumah di bumi abdi kirang langkung sajam lah, mohon. oh gitu nya mohon atuh wios itu bihmah enak tah boga pepotongan di Bantar Jati Kaum teh salam kenal witi abdi ka pangarsa amukarom wa muhtarom Ustad Tobroni atau Nabi Ustad Roni berikut istrina sauna teh istrina geresep cenah ngupingkeun Kang Herman teh eta cenah resep ngaji adalah ngaji nama cenah urang naonan biasa bae kan eta cenah kamari resep teh ngebahas bebek ngageboy aing sok sieun we kasebut engke Ustad Bebek kabayang lamun dipanggilna eta cenah mangga ka pangarsa al mukarrom wal muhtarom Ustad Bebek di Sukabumi disanggakeun tempatna aduh aing sedih amat temen kitu nya euy ya Allah ya Rabbi oke salam kenal kanu enggal gabung tadi WA pangarsa Ustad Anas di Pandeglang salam ka pangarsa sakeluargi sareng ka jamaah sadayana mudah-mudahan ustad-ustad para kiai di mana wae ayana sing diistiqomahkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina dakwahna sing dibarokahkeun ilmu sareng rezekina amin ya Allah ya rabbal alamin wa qala alaihi salatu wassalam sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayati zamanun bakal dongkap hiji zaman ala ummati ka ummat kaula yafirruna lalumpatan eta umat kaula teh minal ulama ti para ulama wal fuqaha'i sareng para fuqaha maksudna ngajarauhan para ulama dalam arti ngajauhan teh teu daek ngahadiran majlis taklimna teu daek ngalaksanakeun nasihat-nasihatna boro-boro ngalaksanakeun mendengarkan nasihatna ge geus dahaya jelema ayeuna kan emang kitu berarti ieu hadis Nabi saya di zamanun teh tos terjadi di zaman ayeuna banyak jelema nu lari ti ulama teu hayang mendengarkan ilmuna teu hayang mendengarkan nasihatna teu hayang ngeusi majlis taklimna sebab jelema kabeh kalumpatan mengejar duniawina masing-masing ilmu agama mah geus teu dianggap penting bagi dirinya maka sing emut saur Allah ketika terjadi umat kaula lalumpatan ti ulama majlis taklim ulama geus kararosong nu ngaji paling oge tiluan nu hiji bari ngalehek bae nu dua nundutan bae nu katilu ngan heuai we jeung heuai terus-terusan lamun geus terjadi seperti itu fayabtaliyahumullahu ta'ala maka Allah akan memberikan cobaan ka eta kaum bisalasi baliyatin dengan tilu cobaan anu berat ieu cobaan teh mana nu kahiji ulah nu kahiji yarfa'ul barakata min kasbihim bakal diangkat keberkahan tina kasabna tina usaha penting tulang ti isuk ni kapenting tapi keberkahanan eueuh karasa paneta ku urang ayeuna urang usaha ti isuk balik penting teu mahi keneh tungtungna pamajikan ditajong sina usaha mah bantuan bapa usaha giringkeun ka pabrik pamajikan milu bantuan usaha tungtungna suami kerja istrina kerja anakna
dipuhapekeun ke tetangga. Tapi sok sanajan istrina gawe, suamina gawe, tapi tetep ningang gajihan mangan ngeluh we, ngeluh temahi ka ditu ka dieu. Ieu teh ciri yarfa'ul barakata min kasbihim, keberkahan usaha urang geus dihilangkeun. Jadi tukang warung, nah nu balanja mah loba tapi untungna eueuh. Coba teh karasa. Nu matak lamun jalan-jalan ulin ka toko ayeuna, ka pasar, eta loba tulisan tina kios teh. Kios akan disewakan, kios akan dijual, kios teh dijual. Langsung tiiseun dagangna geus nu laku. Ieu teh gara-gara naon? Saur Kangjeng Nabi gara-gara geus jarauh jeung ulama. Tapi tetep ku jelema munafik moal kahartieun kieu teh. Raku non urusanana jauh jeung ulama jadi tiiseun dagang. Iya atuh sabada teuing teu percaya. Kuring mah percaya bae ka Kangjeng Nabi. Wasaniyatu sareng nu kadua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Allah bakal memberikan, bakal menguasakan ka eta kaum teh dengan sultan, raja, pemimpin anu dolim ka rakyatna. Nu matak lamun pemimpin dolim ulah waka nyalahkeun pemimpin. Salahkeun heula urangna tah. Naon sebab apan urang nu milihna oge? Tah saha teh milih jelema eta? Selain ti urang salah milih, urang oge milihna tanpa mengikuti nasihat ulama. Milih pemimpin kumaha urang bae ceuk nu bodoh. Sedangkeun pilihan jelema bodoh teh atuh belum tentu benar. Heueuh oge nya dipikir atunya heueuh coba geura sok pikir. Urang ngasongkeun sesuatu ka jelema bodoh. Jelema bodoh diasongkeun. Jang, ieu mah nu sae. Nu ieu apa nu ieu? Jelema bodoh teh satunjuk-tunjukna. Sacoblos-coblosna mana bae, saucos-acosna lo nyoblos. Ka mana we nya hareup nyoblos. Tapi beda jelema pinter mah disari. Oh, ieu aya calon dua ieu. Nu ieu mah kieu. Nu ieu mah kieu. Oh, berarti geus moal dicoblos dua-duana. Tungtungna jadi golput. Ulah kata golput mah. Tapi nu jelas kara kumaha ge bakal beda antara pilihan jalma bodoh sareng pilihan jalma pinter. Jalma bodoh mah nu penting mah nyoblos ka TPS geus blesek podo ting saha. Keur tepat-tepat acan rupana oge. Itu tanggung jawab kita jalma nu kitu. Tidak memiliki harapan masa depan eta nu kitu teh. Geus sabelu ting bae hirupna eta nu kitu. Aya pinter mah beda. Oh, ya dua calon ya. Nu hiji merekna gocap. Hiji mana cepet, wah berarti kudu milih cepet. Eta nu pinter kana duit eta mah. Anu pinter kana agama bakal ditile agamana. Oh iya dua calon. Hiji mah ye bismillahna kurang bener ya. Hiji mah urang paseh ya bacana ya. Oh iya mah hiji mah ye salatna rajin. Nu ieu mah tara salat, pasti bakal milihna ditileina tina agama. Pilihanna berdasarkan agama. Lain berdasarkan saha nu panggedena mere duit. Ari Kang Herman cenah sok nyolok nu mana? Ari kuring mah sok nyolok anu pangsolehna jeung nu panggedena mere duit. Soleh ge ari koret mah teu moal dipake ku aing. Nu matak pandi belum tentu dicolok tah. Naon sebabna asa kurang keneh pamerena ka anak teh. Solehna mah enggeus bangunna soleh ka pandi. Kan merena asa rada telat ka kuring. Wasalisatu sareng anu katilu yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Ieu anu paling dipikasieun teh bakal loba jalma-jalma anu kaluar ti dunyana maot teh ngaranna tanpa membawa iman. Ieu teh gara-garana jauh jeung ulama waktu keur hirupna. Teu saeutik ayeuna kurang kasaksikeun jelema paeh ketika nenggak minuman keras. Jelema paeh ketika keur nyokel jandela tetangga. Jelema paeh ketika di luhur beteung keur jinah. Naudzubillah min dalik. Ieu semua paeh tanpa membawa iman adalah akibat urang hirup teu daek deukeut jeung ulama. Nu mata mumpung masih kene aya para ustad, para kiai, para ulama di kampung orang buru-buru deketan.
lain hanya sekitar deket imahna hungkul, ari deket imahna ari tara milunganekeun ngaji mah jauh eta mah. Tapi hadiran majlis taklimna ramekeun deui majlis taklimna. Ngadenge ustad butuh itu butuh ieu jang kegiatan pengajianana buru-buru bantuan sumbang semampu urang. Ulah sampai urang ngantep para ulama, para ustad, para kiai berjuang sesoranganan. Da tetep sakumaha gede kiai kita tetep butuh bantuan ti para agnia, butuh bantuan ti ditu ti dieu demi tegakna agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bishawab.